bener tuh Cak. Tak akhirnya ada pertanyaan dia, nah sholat maghrib 3, sholat isya 4, itu sesuatu anu tanya jawabanana anu segituna kitu gitu. Puja. Jadi Islam teh pertama masuk ke Indonesia teh dina abad kan 14-15. Saha nu pertama sumping ke Indonesia? Syekh Jamaluddin Ali Al-Kubro, atau bisa disebut Syekh Jumadil Kubro, atau bisa disebut Syekh Ajmat Khan. Eta pertama masuk. Sareng saha Syekh Maulana Maghribi, sareng sadi Syekh Subakir. Eta nu pertama ke Indonesia gitu, betul-betul siar hoyong berdakwah di Jawa. Margi pan Jawa harita universitas Hindu terbesar di dunia. Jawa teh. Berarti siarna Islam datang ke orang sana ku perang teh. Betul-betul ku ilmiah tuh. Pala linter. Tah harita di Wonosobo nuju terjadi seueurna orang-orang anu nganut kana ilmu-ilmu Hindi itu ya. Seperti Batara Karang, seperti ilmu-ilmu rawarontek, ilmu Hindu eta mah digempur ku Syekh Jamaluddin Ali Al-Kubro gitu. Akhirnya laluncatlah diantawisna ke Gunung Kemukus, terus diantawisna laluncatlah ke daerah Pakidulan, Pejampangan, di Pejampangan deui di Banten, Tumal ke Banten disebutna gitu. Nah, Syekh Jamaluddin Ali Kubro gede putra diantawisna Syekh Maulana Ishaq sareng Syekh Maulana Malik Ibrahim. Syekh Maulana Ishaq gede putra Sunan Giri. Syekh Maulana Malik Ibrahim gede putra Sunan Derajat sareng Sunan Bonang. Ketika bakal itu incu-incuna nya ti Sunan Giri ben aya incuna oge pamijahan diantawisna. Eta pencetus-pencetus siar-siar Islam di Indonesia mah. Syekh Jamaluddin Ali Al-Kubro gaduh bojo Campa, gaduh putra Raden Arif Abdullah dicenak di Mesir. Nah, engke ti Syekh Jamaluddin Ali Al-Kubro yang merengka Prabu Siliwangi kan, gaduh putra Nimas Rara Santang, pasantren ke Mekah, nikah sareng Raden Arif Abdullah, gaduh putra Sunan Gunung Jati. Jadi sakuliwok eta sanes Islam di Indonesia. Tah perjalanan-perjalanan apa? Kumaha ya? Orang-orang Jawa resep kana carita Ramayana. Nyangis lah orang-orang nyieun we caritanya sejarah para ulama, dibentuklah wayang golek, wayang kulit, cerita wayang. Didinya dongeng manakib, tiketna 2 kali syahadat. Syekh Subakir, aduh ngarulik ilmu-ilmu jang Jawa kan Sanghyang mau saya ilmu belajar musti luka itu. Jang naon itu ilmu belajar musti itu, wah neungeuh bisa maot. Terus urang boga lah. Wah ya belajar musti ngan isina wa idza batostum jabarin kalimat Quran. Leuwih hade tah padilahna. Gitu. Jadi naon atuh casing-casingna terkesan Hindi tapi jerona tauhid gitu. Itu tugas para ulama. Oh, tidak semudah itu. Pengorbanan Dan sayangnya orang terlalu digedrugin sering masalah mistik. Jadi ngobrolkan wali salapan deh cerita mistik nah we nadaun lumpat kelut Kian Santang ini keluar pensiun gitu. Jadi kadinya we di doktrin saya abad sejarah perjalanan nyebarkan Islam. Syekh Maulana Maghribi ahli cocok tanam, Syekh Subakir ahli pengobatan tibu nabawi, Syekh Maulana Malik Subakir Syekh Subakir Syekh Ajmat Khan ahli tata negara, sekarang ahli bela diri benar. Utusan mana itu? Turki, Utsmaniyah, Bani Utsman. Di wali Rum jadi itu, Rum itu menuju Turki, Rum itu. Gelar Khan itu gelar di Pakistan kayaknya teh. Padahal asli nama saya Ajmat Khan orang Yaman, sempat jadi ulama besar di Pakistan. Margi dibesarkan di Pakistan, di pasianna gelar Khan, padahal gelar Khan mah gelar Mongolia, Kubilai Khan,
jengiskan uragukan ya kan lebet Islam uragukan konsep negara mau ditelik-telik ke Pancasila gitu burung Garuda di mana tahu hidung gitu datangnya grup-grup hijrah arek nyawa tilu hadis hayangnya negara hilafah nah itu negara teh didirikan dengan ngarumuskeun ribuan hadis kan ribuan ahli fikih bari puasa hoyong nyampurnakeun Pancasila si Hasyim Asy'ari saumna pak hiji dinten betul hiji-hijina bahasa rakyat dipake di negara urang rakyat teh kitu naon kullukum ra'in wa mas'ulun an ra'yatih tina ra'yah setiap ti anjeun teh pemimpin anu bakal ditanyakeun hasil kepemimpinanana pemimpin ka rakyat rakyat ka pemimpin ra'yah wa majalisuhum jeung dariuk anjeun bil musyawarah pikeun musyawarah saur Rasul matak disebut majelis permusyawaratan ra'yah majelis musyawarah ra'yah teh gagah kumaha itu diurang MPR itu majelis permusyawaratan rakyat bahasa Arab itu al majalis bil musyawarah ma'ar ra'iyah gitu majelis permusyawaratan rakyat ahli-ahli musnib hungkul atuh cenah negara urang kumaha carana urang hidup ieu Nasrani Hindu Buddha kumaha ngacu kana piagam Madinah cek Rasul kullu ummatin fi hadzal baldah al ummatun wahidun. Setiap umat yang berdiri di negara ini adalah umat yang satu. Jadikanlah Arab ini menjadi negara anu sejahtera. Darussalam dan Darul Islam itu aya dina piagam Madinah Darul Islam. Darah yang nyeun negara Islam. Rasulullah nyebut Darussalam ngan illa fi haramaini kecuali Mekah Madinah teu meunang diasupan ku orang-orang non muslim. Aya di Jeddah di mana Taifnya silahkan eta mah gitu. Luar-luar Islam halirup di dinya. Dengan Mekah Madinah mah wayahna gitu. Ayeuna di Indonesia yang ini negara Islam. Hukum Islam rek didirikeun kan ini hukum Islam urang teh didirikeun dengan sebaik-baiknya pemikiran perumusan para ulama. Atau ke bahasa Stole kerpensi we barudak balik kelas cenah barudak kayak geus pada asal cenah urang ngariung di imah cenah naon 40 na babeh bahasa Pak Haji teh 40 na babeh kumaha jawabanna barudak urang mah teu kituan cenah kesinggung atuh nya kahayang mah dina tarana ge oh insyaallah kumaha atuh nya ngajawabna kitu nya aya hareupeun ieu anu ngulon mah urang mah teu kituan naon Jadi kuresep teh ki ngajek-jerekan urang-urang gitu. Temen urang masa sama sahadat bareng atuh tuh Nasrani itu kafirin gitu ada punya dihujat. Ya mau hujat sama Islam sahadat mah sarua. Tebeki ya cicing, beki jalankeun. Kos maulidan dan bid'ah, maulid bid'ah, maulid bid'ah. Pan orang teh sakuduna gitu nganyahokeun perjalanan Rasul. Aya maulid, aya maulud, aya milad. Mauludun isi maf'ul nyaritakeun objek anu lahir. Maulid isi makan isim zaman teh nyaritakeun tempat jeung waktu kejadian terlahir Rasul. Aya milad, milad mah isim alat. Tempat ngalahirkeun milad teh. Milad teh ieu tempat ngalahirkeun. Mut milad Berarti wilujeng milad, wilujeng memek. Kowe teh. Dor dibahas muludan bid'ah. Urang mah muludan. Urang mah rek ngariung ngabahas kelahiran Kanjeng Rasul. Rek dibid'ahkeun kitu teh. Pernah diganti ngaran. Entong tumpengan bid'ah. Urang rek ngabahas sejarah Rasul. Atosna ge bade tuang nasi bok, nasi kotak. Menuna meureun rada di western geus saeutik. Itu berarti itu ki. Nah, jadi kan belum tentu jelema teh. Gitu.
hadis ieu bid'ah. Oh ti ditu na cenah. Nai raha euy ti ditu gitu. Lamun kitu mah maca Quran ge bid'ah tuh. Mushaf mah da oleh dia. Oh jabar heran Quran mah ti ditu na ge. Tuh. Ya hati Rasul maca Quran nu keluaran Departemen Agama. Mana lagi larian Quran kayak usapan gitu. Iya masalah isbal gitu. Waduh. Neraka, Jadi isbal gitu, doraka. Cekus bahagia nih atau masalah isbal tidak digunting we bari. Ngobrolkeun sunnah masalah isbal mah. Sunnah mah hafal Quran, urang ieu ngalaksanakeun sunnah Rasul gitu. Hafal Quran mah kelas berat gitu. Ngeri ya. Jadi referensi itu cerita Bin Baz juga. Jadi menurut buku Bin Baz itu Wahabi itu jelas. Kata lebih saya Utsaimin karyana ngan 3 kitab itu saya itu. Mata 2 bulannya jadi kiai. Jadi Wahabi mah. Coba kan orang-orang ahlu sunnah kaum salafiyah gitu nya, penganut ulama salaf Di alif jabar A. Tek ngaji Quran, mentajwidna, sifatna, makhrajna beres. Qiraah sab'ahna, 6 tahun dah, nu pinter ngaji qiraah sab'ah. Acan tafsirna, acan makulat, acan takwil Cukup 2 bulan. waduh. Acan majaji, acan johar makna, acan ilmu mantikna. Matak saja itu kilap di anu TNU sareng ti Muhammadiyah tapi dah barengan gitu menuju kajian bareng anu ti Muhammadiyah teh mantan NU. Ini makanya keluar dari NU banyak kitabnya, ngajinya banyak jadi pusing gitu. Makanya pindah ke Muhammadiyah itu di NU itu banyak kitabnya. Dari Muhammadiyah yang anu mah dilancet. Ya. Reina gitu. Reina gitu. Muhammadiyah itu 18 12 NU 19 2 genep. Beda 11 tahun kan. 2 genep. Jadi Mbah Dahlan pendiri Muhammadiyah sareng Mbah Hasim pendiri NU ngaji di Tebu Ireng, ngaji di Mbah Holil Bangkalan. Ku Mbah Holil titah ngaji ka Soleh Darat Asam Marani Semarang, dongkap ke Soleh Darat. Di Soleh Darat angkat ke Mekah. Di Mekah Ahmad Dahlan mangga guruna ka Imam Abduh, Syekh Abduh. Namun Mbah Hasim mah ka Kiai ka Syekh Ahmad Atremasi, Syekh Mahfud Atremasi, sareng ka Syekh Nawawi Al-Bantani. Jadi Syekh Imam Abduh mah pemikir moderat gitu ya. Dongkap ke Indonesia, pemikiran moderat modern Mbah Dahlan itu dijalankan di Jogja. Berdakwahlah lintas-lintas perkantoran, rumah sakit. Untuk setelan lagi di Jas gitu. Karena kristenisasi terus masuk ke rumah sakit. Mbah Hasim Tebu Ireng di kampung Petani. Matak Mbah di Jogja tuh ada kiai pemikiran anak, waduh, itu Mbah Dahlan bantu. Itu kakak saya itu satu pondok, itu Kang Mas Dahlan itu bantu beliau itu. Jadi bah, akhirnya kan anaknya para saya kan Harti. Tapi ya rada mending kan tepatos teuing anu pagaduga jeung bangsa nu Wahabi nu kala itu teh. Ada namanya jeung eta. Karena itu cetakan tuh gitu. Saya Utsaimin. Wahabi mah berdiri lagi 18 ketika perang dunia hiji Turki tahun Bani Utsmani bubar. Mekah didamel kesempatan. Dan Mekah di bawah kepemimpinan Bani Utsmani, Syekh Hamid kepungkur. Akhirnya Mekah Turki goncang, Mekah dimanfaatkan, diambillah alihku Raja Saud.
memproklamirkan bahwa orang itu raja, pemimpin Arab deh ini orang, tapi bentuklah Saudi Arabia, asal nama Hijaz jenis Saudi Arabia, nyebut Hijaz di orang aja. Tapi nu bangsa barudak itu ge ngangkeun nama Salafi we. Salafi Wahabi. Tapi wow. Tak salah mana tahun 1826 kali mah anu megang kendali keilmuan di Mekah teh ulama-ulama ti urang ki. Syekh Nawawi Al-Bantani, Syekh Mahfud At-Tremasi, Syekh Hatib Sambas, Syekh Hatib Minangkabawi, Syekh Yasin bin Isa Al-Padani dan Padang. Aturan dirubah, arwi, Syekh Yasin lan uwi ti payun. Syekh Nawawi mah pupus di gitu kan. Syekh Mahfud At-Tremasi, Termas, Pacitan. Jadi orang nama masa tibi gentur, di orang arwi. Bahkan ketika masa tibi memasuki Mekah, bade khutbah Jumat hadal ulama. Nah, iya disebut ulama teh. Saking ku udah bentur. Kata gentur, maki sampai kaki wari, gaduh, piagam, boleh tidak memilih, tidak ikut campur dalam masalah pemilihan presiden. Golput teh. Golput. Hanya satu-satunya pesantren Indonesia nu boleh golput gentur. Karena saya saat ini tapi kerasa pen. Jadi mau dipanggil ke Belanda, naon itu pernah ngumumkan tacok Belanda gitu. Jempling ya, cuma cek intelijen tuh ya hari-hari. Tapi donggapan ke Belanda Presiden piagam berterima kasih. Saya Nawawi, wih kata Nara ke Banten, adon perang, dipitnah terus, wih deh ke Mekah. Nandina ka rumah Syekh Nawawi jadi bingung. Ketika ngebahas masalah belut, Punya. ya belut itu hukumnya halal haram. Belut dihukuman orang ya kurang haram. Syekh Nawawi rek kabuktikan bingung benar. Kumaha ngagambarkeun cokot eta nu tah ieu cenah kieu belut. Orang bang kabeh. Gila eta. Dicokotin liang sawah nu mana kin belut gaya di Arab. Ieu mah insang cenah ieu mah lauk cenah jenisna. Oh, tidak naam. Simpen deui sup deui kana taneuh. Otak makam lagi di prasastikeun di ditu Syekh Nawawi mal Bantani. Teh nu wantinun ngabongkar di Malak. Kata Mbah Mun kata Syekh Nawawi bagi dia. Ini Mahmun Zubair. Caket bojo na Abu Bakar. Syekh Nawawi Madinah. Kantos abdi ka Malak. Kadang cadu habinya memang di Arab ini. Karena perkumpulan ulama muslim dunia di Mesir menjaz memponis bahwa Wahabi itu untuk masuk karena konteks ahlu sunnah wal jamaah. Akhirnya Raja Salman kadang dikirimlah delegasi untuk berangkat ke Mesir, yaitu kumaha akhirnya dibuktikan bahwa tah bener-bener mesti asup karena aturan karena ahlu sunnah wal jamaah, akhirnya diperbolehkan ya macam salawatan. Abdi kami macam berjanji demi Allah tak abdi macam simtuduror di Madinah, simtuduror di Mekah teh eta nu nyarek ngobrol gemrug nanti meunang jadi kan. Amari mah ya Nabi wah genah kieu mah. Terus perlu diketahui orang anu berjasa supaya setiap madhab boleh melaksanakan kegiatan amaliyah fikih di Mekah Madinah sahabat Ki Wahab Hasbullah kan ya pendiri NU kan pan Ki Wahab anu ngarang Hubul Waton. Ki Wahab Hasbullah dikirim ku Syekh Nawawi ku Syekh Hasim Asy'ari kanggo ngajukeun permintaan eta gitu. Diajukeun lah harita akhirnya di ACC. Jadi setiap madhab naon wae boleh gitu. Beribadah ngamalkeun madhabna di Mekah gitu. Kebayang menuturkan Wahabi kan orang-orang Wahabi itu Di takolan ya. sare Polisi teh cuma ngadoa kieu teh. cek batur serangan pengalaman gitu.
Sudah di makam Rasul teh ngeunah angkat panangan dari assalamualaikum ya Rasulullah, assalamualaikum ya Rasulullah. La mamlu. Assalamualaikum ya Rasulullah. Halah sepakot. Lah cing dah urang kieu ngangkat. Eta wanieun, dua kalian nyarek sieun debat mah lagi da eleheun. Syirik. Nah, wajib syirik. Hanya Wahabi sih ada merek. Ya, itu berhati-hati ini si Ahnya terus berjalan. Kata mi si Ahma identiknya kentol pisan karena orang Sunda kan. Keun si Ah, ku aing si Ah. Tentang wae si Ah. Masih Ya itu. ku masih we. Oh, si Ah. Ini sok ngasih Aya kana. Rame kan nonton. Tina sisi tina tim Naon? cara sholat Oh, sih. itu yang beda. Sa. Nah, hajian apa nih Karbala? Hajian apa teh? Di Turki, di Iran. Aya ngaranna Ka'bah. Anu dipas-paskeun kana batu teh. Ya di urang mah Jaludin Rahmat atau tokoh-tokoh Islam. Jadi dewan deh, lebih kuatnya. Syiah takfiri. Keun si Stile nanti resep ngaji Tila itu nama. pengen bumi pertama anak. Oh, Tapi gitu nggak usah teh. Wiri jeblag beberapa teh stile gitu. Kan baik ke resepna teh. di lagu kumaha? kasaha kan mah guru. Saat ditonggok Heeh. di Orang Ciroyom, orang dia orang babakan senesna nanti teh teketek. Aduh. pengragajian sa mangkopan kalau Hmm. kan baik ke majana resep dan dia mual Saya itu Ustaz Abdul Qadir nih itu menjelaskan. Nah, jakoi hiji anak orang itu. Tile kemana? oh kemana di papai eta mah yang anu terus gitu nya mistik lah tarikannya mistiknya gitu mungkin baik ini baik enak ke daek wiridan antep kan bae sugan ke dina pas wiridan teh kapanggih ke rumahan resep jeblak antep kan bae dan penting lagi resep di dia Di SD itu. Di SD DSD. tidur. DSD. Buang napas ya. Borolo arutah. Narai kami jendela. Abdi Mati terakhir mainan itu Mohon. 2013-an lah. Mohon. Kayak kamu orang Bandung nikah ulang dia. Pada Assalamualaikum. Nanti cina kamu teh anjing ya karunya kali deui. Karo beda ina ya. Aya nanti mah duka ya. Karena muka pantok. Yo. Sok cina ngadu ilmu jeung ngaing cina dia. Aduh cing teh akang abdi mah teu tiasa cing teh. Abdi mah teu kikituan. Kula ti Banten. Burung sekarang teh. Kena liur gitu, jadi pusing gitu. Terus misahkeun pas saya si abang sareng mertuana. Iya. Wih ka dia gitu. Salat duhur. Aduh Kang, cing teh punten cing teh abdi mah. Nunggu gitu. Mohon. Ngegerem. Nunggu meureun ayaan keneh urang ge. Refleks mengkolnya nyincak lebet sampai teh ke dieu teh kana lawang panto si pananganna teh. Cepeng waktu itu. Blak. Kublak ke dieu teh. Kenah nunggu tuh.
Saya kan jadi abdi nu ngadat. Tapi Banten lagi mana lagi aing moal ngener sasenti di cinta goblok saya sok langsung cinta. Mama kan istighfar lompat mama kalau itu. Ngagerem kan. Sok cinta hudak aing mah keung cinta. Hobi aing cinta ribut mah. Tidak Allah tong hadir sieun gitu kan kontrol abdi saya ingat gitu nya. Dongkap mangayak gitu. Naon zaman cicing aja dong cinta ku aing dibeli ku aing cinta. Sia cenah kajago di pabrikna nya mah eta jog gitu ngomongnya. Jago di sia cenah itu pabrikna nya homet. Wah ampun minta hampura. Lapar aduh kumaha Gusti terus. Besok sieun lap gitu ya dan jadi gitu. Da mung abdi gituan teh salin. Mama di seblokan ku cai istighfar istighfar. Astagfirullahaladzim. Jelema yang kayak kana kursi gitu. Tarik kene tenggelan itu untuk mikir ka dinya. Tapi ka dieu gitu ge naon nya. Itu tinggal beres. Harita tapi aya nafsu gitu. Gusti alin tinggal. Bener efek-efek baheula kan. Orang resep gitu bener. Tengah mat lain santri kan baheula gitu gini. Kenal kan ngono gitu. Cukup. Pung, dia masih ber gitu. Pada masanya. Kapan orang mau bilah nasihatin rajim gitu nyalindung abdi ka Gusti Allah tina godaan setan dilaknat. Dan dia arodang mana. hadir gitu. Fotos model non itu ngamat tuh wah teh kontrol ulah mah kalem we tinggal kalem justru lebih enak dikontakeunnya babari ya Gitu kan rata-rata dina ruqyah gitu. asal tenang ulah kacanakeun nafsu Mata ketika abdi eureun nya eureun gini can mun kitu oge. Capek begitu mah duit saeutik ripunya mending bertanah pebisnis nya ngaduakeun bisnis gerde nu kitu mah iya nggak abdi teh cenah ieu teh tiap jam sekian sok ningali we anu nya gerbog aduh Gusti capek. Anu pisah kuriana eta anu uih di Surade itu ginan ku Arya ku ginan Gampang ada lewaknya iki ngiring eta oh ngiring di itu abi anu ditesna bae oh iki nu ditesnya aya dites di itu kumaha ge harita. anu ditesna
ya aku bedog gitu. Ya, tepan piwarang ieu teh peureum teh. Peureum ngantos Bedog. beunta. Nah, itu teh asa Tema panjang peureum, Pak. gitu. Bedog. Ican ngiring itu? Ngiring. Oh ngiring. Pan anu di Palengker mah bareun ta da ningalikeun anu di teh. Sok buru cenah ieu. Mumpung hadamna aya keneh cenah. Bari ngaderek-derek anjeunna gitu. Ceplok. Tapi tadi cobaan bedogna seukeut teu nya gitu. Dia. Tapi aya peureus sih karaos. Ayo peureus tapakan atas itu. Tapak ceplek teh nyere. Si Marin ya di dia coba-coba sok ya bang cobaannya hapok ya dan lewat nincak waduk ya. Ngaburia ketihan tahun seberapa katanya abdi teu ngiring aja cerita nah abdi mah penting angkat Sareng saha itu? nya ngabring mah geus bebeng bang nya Abi mah sareng Ipan, Ipan. ya. Abi mah boncengan jeung Ipan. si Arya si Marin Empot Ripi Ina Ipi eta aya fotona pan aya fotona pas jalan eta pas jalan letak yang di Pararato teh. Ica takut. Jalan bener kieu. Cicing nyepongan. Yang labu. Di tes teh di tempat. bisa di Bahiri ya nya Bahiri Saha? Bahiri Bah iri. namanya teh Di dieu cenah sabulan wae mah. Hayang kulit si gaban mah. Ban mah kupaku eleh gitu. Ku bedog nyonya kupaku mah geunya nojos. Marian ada. Seuing teh. piang kerok we saya mah dina sagala bab Besok tidak pulang. di tempatnya di mana si Aryanya ini Kantos aninya. Kemarin ningali Citiis engah kan. ya Aya Aya amang katen heran. Anu payeuneun Ya, Aji Ondang. Aji Ondang. Ku abdi di sawaran teh. Ngabalieur keneh. Melong cemhong. Tauhan teh nanti. tapi nyamper kan Gitu. terakhir teh pendak teh di nikahan Aib dulu ya nu kasep cing teh ka mana wae nya cenah abdi teh yang silaturahmi tapi da saur aginan saur Aib abdi mah terus dicoret ti keluarga Ruby sok palangnya saha eta nya ini aginan teh Aib ka bumi cing teh diantos ka dieu we wis teh ngobrol lami Iya nan. gawe di FIF cing teh sa Arya di FPF. dia mah balik keluar masantren nanti depan ulahkeun kumangna teh tong jero teuing ilmu agama sok papaseaan Slogan dina eta. man bana masjidan itu mulai hadis na slogan masyarakat Sama di sarumang. kami di sarumah pada ya barang siapa yang membangun masjid akan dibangunkan gedung di surga begitu hadis Rasul man bana masjidan banallah baitan fil jannah Slogan dina mah. slogan masyarakat cenah meh malere cenah kalau Habib bisa dan jadi itu lagu naon atuh cenah Pariman. Preman ganti ku jazz halus ya cing teh euy keluarga tuh Banyak teh bohong itu ngadaweng kitu teh. Nyaksian pas urang teh itu teh pas nyetes shalawat. Citiis gitu. Kieu mah. Ya. Naonan saya nyetel nu kieu gara aneh cenah. inten lain inten Tarik ieu mir ka Kantos yang kabumi kayak gitu. atasnya Dan keukeuhnya. di mana di inten nih Di Garut gitu. oh di Garut Dah nyawa Orang suangin kuningan gitu. abdi mah kantos ka Garut ka bumina nya kan
terus saya bekal jarang saya bakal jalan ya bakal jarang ya ada gitu keluarga tadi Garut cenah wah sawana tuh cinta kunjungan wah ada siapa pesantren mereka darinya nya sok mangga jadi anto sok kalasan badai rawat teh Badai pacasinya syukuran, pacasihan sakantenan Bang doakeun aduh tuang amplop di ngajar ardinya gitu nya nuripi utah ugar itu tahu-tahan Kalau di bumi warna teh ya kolam. ya iki pan ngiri ya eta ya foto aya keneh geuning foto harita jarah pertama memang aban dicali guha asa kurang gitu mang aban eueuh gini ubek ini enggak guha sepi deh teu ngomong tinggalin teh poek gitu kan tinggalin rombongan teh jempling di guha di poin mana lagi bocor mah gorowakan di mana gitu ya tiis saya jempling poek tinggal tapak diri ya pan harita nyebut jalan ke Cilin teh rombongan harita gitu eta Ya, ya, ke Mekah ya ke Madinah ya ke Surabaya di Cirebon Cilin ke mana teh beli gitu masuk ya Cilin Yusuf. Itu kan sekarang abahnya ya, abah. Bapak. ya gitu nya itu nya Kalau carry gitu. nya aja ngancetnya almarhum Eta gitu. Telepon Nabi apa itu kalau tapi ngobrol karayu itu ngobrol CS gitu nya ke perduaan sih aja naji suasia jeung maneh ngobrol teh kumaha jeung teh itu na mobil karepe beuneuh ulah kadengi ku budak teh beuneuh na mobil ye geuning karayu gini ngobrolna kembali ke abah ngadongengkeun gini itu adang abdi cenah digebugan ku limaan cenah tah ku cepi jadi bantuan teh emang di Tenda Iki mana markas ya tuh kapungkur sobat nanti sobat ancep itu teh ajengan jen teh terus dijen ya tapi pas ngantunnya aku abi di SMS misalnya zaman SMS kan ngantunkan aja kurang mana cet batu Batu Karut lebet di mana tuh gitu Batu Karut Sata Aca tos ABC ka teras sakedik pulau air pulau airnya jalah dinya aya nu ka kanan Alasan pesantren Al-Quran gitu. sana eta mah ya paling kirinya Al-Quran pas ka ditu teh telepon kok kita cek kita iya abi nuju ajengannya bikun wah abi teleponan sonoan mananya ngobrol sono tah dongeng na miliaran ajengan jen abi mah lebet ka bumi dukun heula salah asup salah lebet pas satacan pesantren Cigadog bumi bumina ajengan jen paling mana sok aya tamu cenah di warung teh nya tuh itu cenah kadinya assalamualaikum cenah alah cenah ti mantan ya ti Bandung cewek cenah ngepas pisan kalesan abi teh nembe wijalah di Sumedang cenah bakal aya sumping tamu ti Bandung cenah aduh sok calik gitu ngobrol panjang lebar terus nyungguhan saya aduh bade angkat kumaha cenah iya bener gitu cenah bah coba teh leres sareng pengasah ajengan jen
oh sanes abi mah cenah. Heeh. Hapunten cewek teh ieu abi rusuh cewek teh aya amanah ti Bandung cewek teh kedah mileran aja nganjen aduh hapunten abi bari teras angkat teu sawewe gitu kan Suguhan geus naon. teu jadi terus salah wang kitu Teu maksud di mana ya? Sopak. Ayo. Terus mulai ya. Ngomong aja.